infeksi mendadak nepangan kakang jeung Rasul bari Jibril menyatakan bauda man adroka Ramadan falam yukfar lahu cilaka keur jelema nu papangih jeung Ramadan tapi Ramadan teu ngadatangkeun pangampura. Memang secara umum jarang dikupas seakan-akan Ramadan teh bakal beres segala rupana, seakan-akan Ramadan teh bakal karain segala cita-cita jeung harapan. Sementari selamun ningali kana hadis anu tadi, nalika para sahabat nuju kempel di masjid, tiba-tiba disaur ku Rasulullah turun mimbar. Adieu cenah anjeun ngadengketan kana mimbar. Saur para sahabat pahadorona teras abdi sadaya nyaketan kana mimbar. Sahatos itu Rasul majeng kana mimbar, ternyata nalika naik kana mimbar dina tangga kahiji Rasul ujug-ujug menyatakan amin. Dina tangga nu kadua Rasul menyatakan amin. Dina tangga nu katilu Rasul pun menyatakan amin. Para sahabat kaget sabab Rasul teu dina kondisi ujug ngadoa, ujug-ujug amin amin amin. Laqad sami'na minka yauman ma kunna nasma'u. Abdi neme kuping salira ku aneh-aneh teuing teu sapertos biasana. Salami abdi sagedeung salira neme ninggal ketak salira ku aneh-aneh teuing ujug amin amin amin. Nu mawi dina hadis anu sanesna limada idza soital mimbar fakulta amin amin amin. Nah salira teh ujug-ujug pas naik kana mimbar amin amin amin. What going on ya Rasulullah? Ada apa? Ayat para sahabat anu memang dina kesempatan eta seueur anu peka termasuk salah sawiosna Abu Bakar As-Siddiq. Kusabab aneh nuju mas tos sepuh, jiwana jiwa ilmuwan, semangatna tinggi, surti kana pamaksa dan Rasul langsung naroskeun aya naon ieu teh bet ujug amin amin. Ternyata Rasul mudingakeun falama raqitu darajatan nalika abdi naik kana tangga anu kahiji sayaktosna Jibril lungsur sidah infeksi mendadak nepangan kakang jeung Rasul bari Jibril menyatakan bauda man adroka Ramadan falam yukfar lahu cilaka keur jelema nu papangih jeung Ramadan tapi Ramadan teu ngadatangkeun pangampura. Naudzubillah. Saur Kangjeng Rasul amin. Berarti ada keburukan anu diamini ku Kangjeng Rasul. Sehingga dina hadis anu sanesma dijelaskeun ketika di masa sebelum Ramadan saatosna lungsur wahyu surat Al-Baqarah ayat 180 anu persis lungsurna kaping 14 bulan Sa'ban dinten Rebo malam Jumat Kangjeng Rasul ngempelkeun bojo-bojo. Tapi sanes nisfu Sa'ban 15 hari tahun dan nisfu Sa'ban terjadi pada masa tabi'in. Padahal terus dicawiskeun di kapungkur kene kumargi para sahabat masih sibuk untuk berjuang sehingga itu terselenggara di masa para tabi'in. Dikempelkeun bojo-bojo. Satos dikempelkeun bojona subhanallah. Kangjeng Rasul sebagai sosok seorang pemimpin dijamin ku Allah al-jannah. Naon terjadi saat itu? Rasul iktidar kanu jantan bojo-bojona engis kupisi rempan kubasa di saat kurang Ramadan aya kene patali kasalahan antara suami jeung bojona lamun ternyata tidak ada pembebasan
dina kesalahan masing-masing, teu aya tempat anu layak ngan kumpul neraka nu bakal kaalaman, sehingga Rasul iktidar nyi bojo akan hapunten bisi salila ieu akan sebagai pemimpin kurang ngayomi ka hidup, kurang ngayomi ka anjeun. Mata dina kesempatan anu ieu merupakan sebuah momentum di mana urang iktidar jeung bojona masing-masing henteu ngumpul di dieu, sok di bumi na masing-masing, kumpulkeun bojo, kumpulkeun putra, ulah rasa maneh ngumpul menjadi bapak seakan-akan temuga kesalahan kali jadi anak. Kusabab abdi seorang suami tidak punya kesalahan kepada istri, sok lubaran dirinya silih bebaskan di antara urang masing-masing. Sabab jami anu papangin jeung Ramadan tapi teu ngadatangkeun panghampura, salah satunya penyebabnya karena ada kesalahan hakul adami di antara sesama manusia, lamun jeung keluarga, jeung bojo, jeung anak, jeung calon. Alhamdulillah. Serang jujur nu namina saum di urang hanya dianggap sebagai kebiasaan anu turun-temurun. Batul saum milu saum, batul lebaran milu lebaran, kan teu apalatan belaka. Padahal lamun ningali kana sejarah nu saatos saterasna, saatos ngumpulkeun bojo-bojona, Rasul ngumpulkeun beberapa sahabat. Saatos ngumpulkeun beberapa sahabat, sahabat tersebut diinstruksikan untuk menyampaikan tentang perintah saum, iraha waktuna, iraha mimitina, kudu sampai ke pelosok masing-masing. Subhanallah. Sementara diurang secara umum batur puasa, milu puasa, siapakah yang menginstruksikan secara utuh anu bakal nepi informasi nang ka rumah kita sidang. Bauda man adroka Ramadan falam yufan aku, cibaka kerjelema lupa pangit jeung Ramadan tapi Ramadan teu datang. Kedua, amin anu kadua dina tanggal nu kadua malaikat menyatakan bauda man dzukirta falam yusalli alaika, cilaka kerjelema nu eling ka anjeun Muhammad selalu mengingat engkau, falam yusalli alaika tapi teu kaasupkeun nu ngamalkeun shalawat. Seringkali kita berselawat, seringkali di mana-mana, sampai sering terngiang di YouTube, di medsos apapun, selawat selalu diungkapkan. Tapi lamun ngeunaan kana hadis nu tadi, ingis ku bisi rempan ku basa, ternyata selawat urang teu kaasupkeun anu mengamalkeun. Namun pikeun kana ayeuna mah selawat teh di arasmena di lomba kana lagu naon, kana lagu naon. Seueur kan kenyataan anu terjadi. Lamun ternyata tumiba ka urang-urang sering maca salawat, harapan akan mendapat syafaat, tapi di saat diadukan kelak di hadapan Rasul tidak mendapatkan apa-apa. Ya Rasul, da abdi teh maca salawat, heueuh da maneh mamungkul maca teu ngamalkeun. Kan benten maca teu ngamalkeun. Perintahna teh mengamalkan. Naon sababna? Kiwari loba jelema nu apal bener, cuma sayang teu apaleun jalan bener. Kiwari loba jelema nu apal kana tahu, tapi loba nu teu apaleun kumaha proses yeuna tahu. Dan subhanallah, mudah-mudahan dina tausiah ieu mungkin di akhirnya bakal aya muhasabah urang merenung diri. Sabab nu dua hal tadi terus dibuktikan bisi ternyata terjadi dandanan di saat bermuara di peraturan hari kiamat, diadukeun ternyata teu kenging nanaon. Saungan mungkul menangkeun kentel kleh beuneu peujit. Sabulan lamina nepikeun ka beak itu, beak ieu dan lain sebagainya. Balanta sakedik menempikeun kakumpulkan segala-gala. Balanta pernah dicontohan ku Rasul, sabab dina hadis Rasul mah sing sajelema nu datangna Ramadan
Ya Allah ya Rabbi, mata pantas lamun saur urang nu lamihna sasasi ternyata ngan mungkul kapi milik lapar jeung haus, apalah hati itu. Sementara Rasul mendekritkan loba jelema anu saur tapi nu kapi milik ngan mungkul lapar jeung amin anu katilu dina tangga nu katilu naon diamin ku Rasul. Cilaka keur jelema nu ngabogaan inung jeung bapana dua-duana atawa salah sahijina ku Ramadan anu ieu teu bisa kaanterkeun ka surga. Kanjeng Rasul amin. Atak daerah kesempatan mumpung masih kena aya waktu. Kami kan sahabat dalam hadis segala amal kita langsung diangkat oleh Allah. Di luar sahabat mah dicatat, ieu mah diangkat. Ya mudah-mudahan untuk sahabat masih aya sama pada dinten teh. Ya. Sok ngadukeun segala macam hal nu aya dina diri urang. Walaupun toh mungkin urang dina salat mah sering mengadukan diri kita kepada Allah ketika duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wazkurni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Itu pun merupakan pengaduan segala hal ayat di diri. Apalagi orang-orang musuh biasa ngadu ke medsos, padahal mengadu naka Allah mah bakal beres, ngadu naka medsos mah bakal beres dan bakal namat masalah. Padahal dina sholat sudah dididik sedemikian rupa. Sehingga para sahabat mah di saat menghadapi Ramadan teh aya hal anu memang ketakutan, kekhawatiran. Sabab tilu hal anu terjadi nu disampaikan ku Rasul nu merupakan itu pengajuan di malaikat nu diamini ku Kangjeng Rasul sieun menjadi kenyataan. Dugikeun ka 2 minggu dalam salah satu referensi nangisna sababna tilu unsur tadi sieun menjadi kenyataan dalam kehidupan. Ramadan tidak mendatangkan ampunan, dekat dengan Rasul tapi sieun teu kaapus sebagai umat Rasul. Anu katiluna sering eling dekat dengan Rasul, sering bersolawat memuji ka Rasul, mengikuti apapun perintah dari Rasul tapi masih kena kasieun dekat umat Rasul. Nu katiluna sieun teu tiasa nganterkeun menjadi inung jeung bapakna ka surga. Numawi lamun urang kali nu anom keling mah meureun can gaduh keluarga mah belum tentu ngerti ketika berbicara antara orang tua jeung anak. Tapi mun tos keluarga bakal nyadari. Kumaha jerih payahna di saat ngurus anak, kumaha susahna, kumaha nyerikna di saat ngelahirkeun kumaha seorang bapak. Di saat berusaha membesarkan anak-anak. Teras nu salajengna kadang-kadang di urang teh sok banyak umat Islam anu salah ngadoa. Tembok keur halodo minta hujan. Keur hujan minta. Lamun ngadoa hayang payu bendera bulan Agustus asup akal Pak. Tapi lamun ngadoa hayang payu bendera tapi bulan Februari sakumaha hadiah ka Bung Karno moal payu. Matak sok aya orang-orang tertentu memang salah ngadoa. Naon sababna? Sabab kealaman yang terjadi ka simkuring. Aya orang anu datang tiba-tiba Kang pangrukiahkeun mun anak kana pohon anu jadi salakina. Ku simkuring dijawab, poro-poro anu jadi salaki abi we ka mantan inget wae. Kan itu salah ngadoa gitu. Mata kada dina hal ieu bisi ternyata urang teh salah memohon kepada Allah. Palamun teh mah usum halodo teu kudu riweuh, ya Allah jadikeun halodo ieu partner abdi keur ngalaksanakeun parentah ka Gusti. Lamun teh mah keur usum hujan, Gusti mudah-mudah ngajadikeun hujan ieu sebagai teman karib abdi dina raga meraih keridhoan Gusti. Beres kan masalah. Moal ribet. Nu kaduana seueur oge
berdebat pasaya antara suami jeung istri. Naon sababnya? Sabab suami hanya sebatas menganggap istrinya sebagai bini tanpa dibina. Begitupun sebaliknya, istri menganggap unggul sebagai panglaki, tak pernah menganggap sebagai pemimpin, sehingga susah untuk diarah. Mata ikhtiar dina kasempatan anu ieu. Hiji, jeung keluarga anu terdekat. Nu kadua ka orang tua, nu katilu ka tetangga, ka badan. Mumpung masih kena aya waktu. Sabab lamun ternyata di saat urang melakukan saum, ibu dan bapak kita pernah sakit hati dengan apa yang kita lakukan. Lamun ningali kana hadis apalagi dalam kitab Irsadul Ibad halaman 84 barisan ke-7. Aya hadis anu menjelaskan aya jelema nu boro-boro asup ka surga ngam seseuritna wae moal. Salah satuna akul walidai nu nganyeripatekeun nu jadi ibu jeung bapak. Al-Qamah sosok seorang sahabat anu dibina sabab biasana beureun sok ngasih makanan dina kasempatan eta henteu. Kusabab jadi berasa kabibita sehingga kondisi ayana mosting kendahareun pan dina status. Nah eta teu ngabibita. Nah kirana ada orang lain yang sakit hati atau tidak? Apakah kita pernah berpikir lamun ternyata gara-gara tindakan eta ada orang-orang yang tersakiti, komo lamun ternyata kolotna itu akan menjadikan kita kesulitan. Malah dalam hadis lain itu semua diampuni dosa Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu pernah nyerah lebih bita lumawi istri jeung suami kudu segera dimohon ampun sirik-sirik tidak kaduana jeung keluarga jeung putra kadep. Kadang-kadang lamun tempo urang keur aya kabingung mah budak ribut ka urang kadang-kadang urang sok lajeng ngungkapkeun bahasa nu teu urang saha. Mata pantas ku tindakan urang ternyata anak urang tidak bisa memfigur nyontoh ka urang. Sebab kita pun tidak bisa memberikan yang terbaik kepada anak-anak kita. Sementara Kangjeng Rasul ngabina ka urang ngarahkeun kanu jadi bojo, ngarahkeun ka putra-putrana. Matak subhanallah. Sigana lamun ningali kadinya jauh, urang teh bakal ka aku sebagai umat Rasul. Panu ngaranna urang kali di saat melakukan sesuatu hal apapun, mungkin saja karena ketidaktahuan. Sementara kadang-kadang urang ngadoktrin seakan-akan melakukan budak selalu salah. Akhirnya muncul emosi yang sangat besar. Anu efek salajengna ternyata aya datang manfaat di rumah teu sakedik kadang-kadang kalah jadi teu beda siga aya kapal pecah itu rusak, ieu masalah lomari tonyo TV dirusak dan lain sebagainya. Itu bisa jadi gara-gara tindakan